Para mitra, mangga urang lajeng kedai dongeng pangbeberahmana, dongeng enteng pangbeberahmana. Etang-etang hiburan kanggo wargi sadaya, nusami-sami ngabandungan dongeng enteng pangbeberahmana dina jagat ieu. Atuh para mitra, di mana we ligina marjai channel YouTube Mbak Ilawai tiasa nampinya. Kumaha saha saena mitra we cenah para wargi, aya nu ngadangukeun parabot bisa kalikeun aya. Aya cenunggal waktos ah ieu mah bari ieu we cenah ieu etang-etang cenah ieu naon teh hiburan ngene aya nyangakeun we eta para wargi nyangakeun ka wargi-wargi di mana we ligina. Carios nyambung nu judulna gansal hapi urang anca sabagian-sabagian. Sabada namakin bagian ka-21, ayeuna Mang Jaya neraskeun bagian ka-22. Atuh kasugri kaum dangu Mang Jaya dina dongeng gansal hapi karangan Wan Ahmad ieu Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Atuh kawargi-wargi di mana we linggihna, mugi-mugi aya dina ginanjar kawilujengan. Salamina kenging panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mangga para mitra, cariyos nyambung urang lajengkeun dina bagian ka-22. Kade ulah lali nu teu acan noel subscribe sareng loncengna di toel bae para mitra. Kanu bade noel like, mangga like mah unggal waktos ge. Pamisah subscribe sareng lonceng mah sakali ge cekap. Kitu aya lonceng ngal di toel teh supados ge ngawartosan ka mitra ieu tos aya naon teh upload enggal cek kitu nya ngawartosan kana ka perangkat mitra teh kitu mangga nyangakeun bae. Atuh umat di seseurna dina ieu dina ape ngawartosan kana ape teh teh tah dongeng enteng Mang Jaya cariyos naon muncul gitu nya kitu mangga nyangakeun atuh para mitra atuh nu bade komentar mangga nyangakeun komen naon bae oge sareng nu bade ngabagikeun bagikeun para mitra kamari-kamari urang nu acan uninga Mang Jaya muncul di channel YouTube Mang Jaya Official. Mang Jaya Official, Mang Jaya lagi muncul cenah para wargi dina pembukaan. Nah, dina pembukaan para mitra, Mang Jaya kadugikeun acara ieu. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng karangan Wan Ahmad ayeuna nincak para mitra bagian kasabaraha? Bagian ka-22. Mangga nyangakeun para mitra carios nyambung judulna Gansal Hapi karangan Wan Ahmad dina bagian ka-22. Para mitra anu mulia, satu tas dibagiakeun Prabu Begu Ireng Umajak ka Gansal Hapi. Harita teh para mitra muru ka jero karaton, teu leleda barang sang Prabu geus miheulaan muru ka karaton. Gansal Hapi ngarangku Dewi Laraswati poho ditata krama pangisi nagara kahuripan. Dewi, bojo kakang, aduh, ieu mana kakang menitos gumuruh kieu geulis? Lir suanten cai nyuruh di patempatan anu kalintang nang tawingna. Geralandongan geulis geralandongan aduh. Engga geralandongan ku anjeun. Cek Gansal Hapi geuris monyong-monyong we duka teuing rek nanahaon para mitra. Nyosor teuing. Ngan ku Dewi Laraswati gancang dipepelingan harita teh para wargi. Bari awakna disurungkeun lalaunan sangkan udara rangkulanana. Ih Gansal Hapi emut di nagara kahuripan mah. Dipahing mintonkeun ka sono dipayuneun balarea teh. Piraku kakang dugi kalali deui. Cek Dewi Laraswati bari seuri nyikiki. Aduh, hapunten diri kakang geulis. Awaing kutos teu kiat we nahan ka sono. Kakang hilap di nagara kahuripan mah teu kaenging kikieu aja. Pamiki tu mangga atuh engga diri kakang cana kalebet ka putren. Urang cacapkeun ka sono salami kakang di widian nyerengan anjeun. Gansal Hapi nemerakeun angen-angen bari rada lumengis tetela. Ari aduh hareupan jeung pamajikan ti kahuripan. Gansal Hapi bandar beas nuju galatelat bae poho. Kapan di alam manusia mamani pohara umangke asa aing uyah kidul asa aing jadi jalma anu luhur kuta gede dunya.
Sabar Kakang Salhapi, mugi salira sabarnya. Kapan sanis kanten oge kedah titih rintih, kedah dina tempatna. Dewi Laraswati kalah kakawas anu rek ngalelewaan. Liwei lambe kocop teh ngaliwei ngadon dipake ngabibita. Kelayar lumpat kebari dikelayarkan kawas anu rek ngadon ngibing. Tapi tetela tului ningalkan Kakang Salhapi nuker colohok bengong. Nyaksian Dewi Laraswati nuker kakandungan. Kalah tambah gelis rancuni tanding widadari. Barang sadar Prabu Begu Ireng Geusa ngadagoan Kakang Salhapi guragiru asup ka jero karaton. Dekawas mungaran datang ka balairung harita mah pare para hulu balang nagara saruwung ngan ukur Prabu Begu Ireng katut Dewi Laraswati nu keur ngadaragoan teh. Kitu dilanceuk katut Adi Dewi Laraswati teu katemu. Geus Kakang Salhapi diuk dina kursi nu geus dicawiskeun jang diri manehna. Lamun keur dumeungeus ka Prabu Begu Ireng korsi nu dilapis ku emas dihias ratna manika menita retes. Barang geus Prabu Begu Ireng langsung ditanyakeun kaperluanana tumorojo ka nagara kahuripan dianggap lain mangsa. Ku kaula deuk gancang ditanya Salhapi, naon maksud nu dikandung niat nu dirarancang nu matak adika datang lain dina bangsa ha? Nu geus ditangtukeun ku kaula ha? Cenghok Kakang Salhapi nyemah pok nemrake naon rupa perkara nu ngalantarankeun manehna tumorojog tanpa rarapan kahuripan. Langkung di bayu nyi si mabdi bade nyangakeun sewu benu laksa duduka kadampai salira lama Prabu. Waran tas tumorojog teu dina mangsa nu tumani mah jalan aya perkawis nu bade dinugikeun kaulan. Teh mana ajrihna keur. Jadi andika teh aya tepikeuneun ka kaula Salhapi. Atawa pedah geus teu kuat nahan ka sono kana kaula ha? Cek Prabu Begu Ireng kawas nurek nyindiran. Teu pinoda mah langsung sama Prabu. Pali dinya na mah jisim abdi ngarumaoskeun sajabi ti gaduh dugikeun ka salira Ramadan para Prabu teh. Saya tos naparantos teu kiat nahan ka sono ka Nyimas Dewi Laraswati kaula nu. Angot inya na jangan tieu parantos ka kandungan. Sagedana jisim abdi terang parantos sabarasa si Yusua ka kandunganna manyawi. Aduh di sini wadi wadi wale mani barantos ke iya wae hoyong yang ngagaduh tulu nanti Nyimas Dewi Laraswati teki juga ulan naun rupi berkawis nubadi didugikan kasaliran sama Prabu teh diantawis saya tak gitu. Perkara kasono anika kasilaraswati diri kaula teu bisa ngabibisani Salhapi. Kusabab jamam kaula keur ngora memang kungsi ngalaman. Tapi cinggira tembrakeun naon nuker karandapan ku diri adika Salhapi. Kaula geus sayang nyaho kana nasakur anu kajadian. Cek Prabu Begu Ireng kalawan daria. Dawuh ti mah Landrama Prabu sumangga ku di Sima Abdi bade dienggal didugikeun. Naon rupi perkawis anu nuju karandapan di lembur Cikijang. Barabat ku Kakang Salhapi didadarkeun naon rupa kajadian nu karandapan ku diri manehna. Ditetek tayanu kaliwat timimiti di udag-udag kubatur salemur anu keur ngarona tug nepi ka dibeberi ka tengah tegalan teh. Sumangga ku salira Rama Prabu gali. Jisi Maldi dugi ka disamikeun sareng sato we dipicapak ku jaring di tengah-tengah tegalan kaulanu. Ku pitulung salira Rama Prabu syariatna sumpingna badawung diri Jisi Maldi tiasa salamet tina pangarogahala rencana salemur teh. Tatangga saburuan kitu. Cek Kakang Salhapi mungkaskeun omonganan. Kaula nyaho kana naon rupa nu kajadian nu karandapan ku diri Andika Salhapi. Samalah si Dawung bisa nanulungan Andika karana parentah ti kula. Jadi aina kaula rek tumanya ka Andika, naon nu dipikahayang ku Andika pikeun mulangkeun panghinaan. Nu sanyana teu beda jeung nu ditujukeun ka diri kula pribadi. Prabu Begu Ireng tumanya kalawan pohara daria. Ari Dewi Laraswati ditata dimula tepi piluen cacarita ngan sidi barang adenge salaki narek di rogahala nepi ka dijaring di tengah tegalan. Pasemona nemongkeun hawa amara asa dihina asa dicacampah lamun salaki panutan ati nepi ka dikitu-kitu onaman. Kakang Salhapi katemong bungah ditanyaku Prabu Begu Ireng teh. Imah keneh ge geus diniatan rek menta bantuan ti nagara kahuripan ngayakeun balitungan jeung sakabeh jalma nu geus ulu biung kana urusan manehna. Spok saharita ditembrakeun ka Prabu Begu Ireng tandas naker.
Ari ku pangemut isimabdi mah kaulanun. Kanggo ngawaras sakumna manusia nu kandos bade ngarogah lagi simabdi. Teu aya deui kada ditumpes. Geuning nepi ka dinya kaceceup Andika ka batur salembur teh Salhapi. Mika hayang sangka ditumpes ku kasakten kaula ya. Jalaran ka nyeri nu karaos ku Jisimabdi mah parandos langgung di misti Rama Prabu. Kanggo wawalasna teu aya sanes. Kada ditumpes Rama Prabu, kada dicarem gojong. Temalgan Salhapi tandesna keur ngoning nembrakeun kaceceum kana bugan niat nyisi kudi kana kahirupanana leuwih ti kitu geus metakeun pagawean rek ngarogahala dirina. Tapi Prabu Bugu Ireng teu gancang nembrakeun maksud rek nyubadanan kana pamentana. Jero sawatara kedapan mah anggur ngahuleng ngaraga meneng. Nepi ka Gansal Hapi heran naon pangnami toha nu miboga kasakten kawas nu seundang. Lamun kudu nyubadanan pamentana numpes batur salemburna. Nu dianggap baris tuluy neangan jalan turta lolongkrang ngakalakeun dirina. Gancang manehna tumanya ka Prabu Bugu Ireng anu keur ngahuleng keneh. Naon jeung janten marga lantaranana sarira Rama Prabu? Kacawi sabarlos nu ngarawasoga upami ku Jisimabdi di pamri nyaremkeun sawatawis jalmi anu ku Jisimabdi dianggap musuh kaulana. Jisimabdi mah wak cabala kawe ka sarira Rama Prabu jeung ngaraos kalintang hemengna teh. Prabu Bugu Ireng mencerong kana beungeut minantuna bari kawas nu jararauh paniningan kawas anu geus terus rasa. Naon rupa kajadian nu bari sakaranapan ku minantu teh dina hiji mangsa mah bari sangadatangkeun tutas-tutasna ajalingpat. Pok nemal ka Gansal Hapi nemrakeun nu kasawang keur mangsa baris disorang. Samalah ngomong teu kawasasari anu teu weleh dipasieu ku seurinya kakak. Harita pamulus sang Prabu semu anu ngungun alum. Salhapi, kaula ngarti kana naon rupa nu keur jadi kaceceup Andika. Ka manusia-manusia nu geus ngagupayan, mun jeung ngupayaan maksud kaula teh sangkan bisa ngarogahala diri Andika di alam kamanusiaan. Waleh wae lain kaula teu dek nyubadanan paminta Andika. Ngan kaula teh geus nyawang baris adu hareupan jeung manusia-manusia nu dipake ka gimir Salhapi. Oh, janten sarira Rama Prabu teh kagungan manah gimir ku bangsa manusianya? Tanya Salhapi heran. Memang aya. Aya di antarana golongan bangsa manusia nu dipika gimir ku diri kaula Salhapi. Buktina manusia-manusia nu miboga kakuatan batin dumasar kana kapercayaanana yen aya nu maha nyiptakeun kasakumna makhluk. I golongan bangsa Andika katut bangsa kaula. Andika mah tinang tugas leuwih apal ka manusia-manusia nu disarebut ku. Nya eta disebut teteh para ulama. Apal ka manusia-manusia disebut para kiai. Ajengan kadut manusia-manusia nu miboga iman ka nu maha nyiptakeun. Oh, teu pinuhama Rama Prabu saya tosna pisan. Jisimabdi terang kana golongan bangsa manusia nu kagungan harkat darajat saprosna nu mede sebatan ku Rama Prabu. Tah. U manusia-manusia eta waleh wae kaula ngarasa gimir Salhapi. Sieun nu lain lumayan lamun kudu adu hareupan kaula teh. Oh, janten kitu mah nya. Jisimabdi teh meterang aya mah Rama Prabu. Cek Gansal Hapi tuluy oloko. Parandene kitu, kabeh manusia nu boga sesebutan kawas nu cikeneh disebutan. Kaula ngarasa gini. Aya ge di antara nanu teu dipake ka gimir ku diri kaula. Gansal Hapi beki colohok ngadenge pertelaan Prabu Bugu Ireng. Bangetnya heran lamun kasieun mitohan bet kawas anu diwilah-wilah lir anu dipanta-panta darajat ka manusaanana. Oku manehna ditanyakeun ku hayang eces jentre. Jisimabdi teh ngaraos tami hemeng Rama Prabu. Naon margina diantawis para ulama kiai sareng jalmi nu iman. Kusalira Rama Prabu teu salena dipikarisi cung. Usabab kaula nyaho Salhapi. Aya di antara maranehna nu akon-akon wungkul kaula lain ngahanapkeun darajat ulamana. Lain mo ponteng darajat kiaina atawa imana, tapi kamanusaanana Salhapi. Manusia-manusia nu ngagunakeun kedok iman ngan ukur keur kapentingan dirina pribadi.
Eces tur centre aya dina cecekelan manusa-manusa nu umaku iman, manusa samodel bieu, samodel nu ku kaula disebutan aya rengkol. Kakara ari geus dijentrekeun deui mah gansal hapi ngartieun kana maksud omongan Prabu Begu Ireng. Sirahna ungut-ungutan bari dina diri pribadina teu sadar. Geus musyrik kana maha murebeng alam, musyrik kana maha kawasa, nyapirakeun kana welasna asih Hyang Manon. Tug nepi ka kuat, ku geus teu kuat nanangan hirup masakat masrahkeun diri kana pih welasna bangsa siluman, ngalap kabeungharan ku jalan munyung teh. Soheula para wargi sadaya. Para mitra anu mulia, sawatara kedapan mah para wargi. Boh Prabu Begu Ireng pon kitu kene gansal hapi katut Dewi Laraswati tayang cacarita nepi kakayan di jero balairung karasa meni asa simpe. Tapi tekung silila bari mencerong kami nantu anu katemong bangun anu hadir. Oh Prabu Begu Ireng harita para wargi sadaya. Mere janji rek tetep milu ngajaga kasalametan nu jadi minantu tina pangroga halamanusa sejeng. Tapi andika ulah honcewang peda kaula boga kagimir ka manusa-manusa. Anu gugon tuhon kana sembahanana salhapi. Kaula janji kuas masang rumuhun baring supagi saupama diri andika jadina ancaman bancang pakebu. Namu mau ngamuk gajah metaya siku si ulu-ulu. Bari acan waktuna jadi pangisi nagara kahuripan. Bikin satuluina kaula dekmu payakin tetap mantuan nalingaku. Turtanga jaga kana kasalamatan diri andika. Kajaba lamun diri andika geus nepi kana uga. Kudu balik deui ka dieu bari pamohalan rumingkang di alam Andika Kiwari. Eta geus jadi kawajiban diri Andika kudu tetep renggenep. Hirup di dieu maturan si Laraswati. Kitu salhapi janji diri kaula sangkan Andika aya dina katentreman. Purta karinehan lamun geus mulang deui ka alam manusa. Dawuh ti malanda mah Prabu disim abdi tinang ku semua tiasa baha. Karena sabda salira Rama Prabu sok canaos ari kahoyong mah danget ieu kene ge manusa-manusa anu teu kenat mikahoyong ka jisim abdi teh supados aja limpaji we kitu dicaremkeun sadayana kitu. Cek jan salhapi bari anger aya rasa hanyeulu anu temong dina pasemona geus hamo bisa disumput salinungkeun deui bisa tukangeun lalangse nu bear marahma. Ningang di Prabu Begu Ireng makhluk anu miboga kasaktian weruh sadurung binara. Kana eusi hate nu jadi minantu sangkan minantu teu kuciwa teu. Prabu Begu Ireng mere kacindekan kieu. Kieu atuh ayeuna mah salhapi, sangkan andika di mana mulang ka alam kamanusaan. Hate tengtrem pikiran rineh kaula mere kacindekan ka diri andika. Petakeun sakumaha kawajiban andika nu geus maneh. Maksud kaula saban malam Salasa pahing katut malam Jumaah kalibon. Andika tetep kudu luntat di imah oge sakumaha biasa kudu make baju hikmah. Nah masih dianggap periuk jisim abdi lungsur ti rorombok sareng dikedahkeun ngahorak sukan hikmah. Padahal jisim abdi mah parantos tiasa ngawentahan naon rupi nu dicita-citakeun Rama Prabu. Sabaros nu kauninga jisim abdi parantos beurat beunghar. Atuh kakayan bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah kitu beurat beunghar kubana. Usaha saya di dinten parantos lancar turut ngadongkapkeun kauntungan nu lipat tikal kitu. Andika ulah boga rasa takabur salhapi. Pedah kayaan hirup Andika geus robah salhapi. Perlu dikanyahokeun ku diri Andika sakabeh nu dianggap usahaan sanyana mah ukur pamining bungkul. Sangkan manusia sejen nganggap diri Andika menang raja kaya tina hasil usaha sok pada hanusanyana kaya lian pamere ti diri kula. Namun sakali diri andika kumawani baha cohag nama umangkeh sakabe dunya baranga ladang tina usaha mangka sakadet netra kukaula baris dipulang kendui kana kayan samemehna salhapi. Hirup andika baris kawas baheula jadi manusia nu sangsara beh dituen ti sangsara. Janten Rama Prabu, janten
cek salhapi kaget lain memeusan. Satu tas ngadenga pertelaan ti Prabu Begu Ireng. Ulah kaget salhapi, ulah kaget. Kaula geus ngahaja nyieun peraturan kitu keur ngajaga sing sahabay geus jadi balad kaula. Dina hiji mangsa nukang nongong ka kaula geus mopohokeun kana kawajiban. Alatan manehanana. Pokona mah boga dunya barana nu dipibanda. Tah ladang usaha dirina pribadi. Sok padahal sakumaha nu tadi ku kaula dibejakeun ka Andika. Usaha ukur dijieun pamining wungkul. Sangkan ngalengitkin kacurigaan manusia-manusia sejen. Cek Prabu Begu Ireng ditungtungan kuserinya kakak nembrakin kabunga. Sakur manusia gesamiuk turta sumujud. Alangkara bisa ngelepaskin diri pikin sanang-enang tetap jadi baladna bangsa siluman. Ug nepi kacunuk waktu ningang mangsa resmi jadi pangisi negara kahuripan. Tapi para nenek itu puguh hinggirkan salhapi geus teu mangmang deui teu honcewang. Hirup di alam dunia mana bae ge jang dirina mah sarua bae. Matak nyenangkeun hirup di alam manusia medah meduh ku kabeungharan. Sok sanajan palabah boga pamajikan anger nyi itok keneh nu goreng dodonges teh. Sabalikna lamun téh mah dikudukeun hirup di nagara kahuripan baramitra. Teu matak jadi ngarasula sabab moal leungit kasenangan. Kapan bisa nyaningkeun awewe geulis rancunit buktina Dewi Laraswati? Mangka eukeut bule bae hatena rek anger tuhu tur tangalaksanakeun naon rupa kawajiban nu geus diparentah ku Prabu Begu Ireng. He kudu dicatur romangsana gansal hapi sosonoan jeung Dewi Laraswati. Kusabab baramitra nanukur budak ololeho anu moal surti moal ngarti kana urusan eta urang cokot singketna we. Nya satu tas diwidian ku Prabu Begu Ireng gansal hapi kudu hirup sakumaha sasari. Ku kasakten mitohana gansal hapi dipulangkeun ka alam kamanusaan. Tepung jeung bah daung anu tuluy nganteurkeun nepi ka sisi jalan. Satuluyna gansal hapi guragiru nepungan supir nu dicita balanya beas ka Cikampek teh. Isuk sa pasosore gansal hapi geus anyong ka Cikijang. Satu tas nyimpang heula nyimpangkeun heula beunang na balanya ka kios. Barang anyong ka imah gansal hapi ngadon ngabaheuhay bari ngadayagdag dina korsi males petingan khusus para gimanehna niis. Keur kitu Nyimas Itok para mitra ngurunyu gek diuk andi prek dina ubin teraso nu mengkilat herang ageunclang dak dumadakan make heungna leukeuman sirat kana lakunan salaki sagala naleukeumkeun sirat. Ngomong diusahakeun sangkan ngagalindeng bibir teu weleh bari luwai liwai. Pok maneh ngomong ka salaki. Teh sumpung simpang heula Kang Hapap, tanyana kawas nu curiga. Gansal hapi ngadon luad leod heula. Ngapugu we sumpung simpang madu itok, tembal gansal hapi menikukal. Nah soheula para wargi sadaya. Barang ngadenge gansal hapi cenah para mitra sumpung simpang, Nyimas Itok murejat heug mencerong ka salakina bari kawas nurek ambek. Disirikna panon meni molotot pok deui tumanya dari anaker. Balik ari ngomong teh atuh sumpung simpang teh. Nyaoh Itok mah nyawing kudu mempeng we ngulumpeng. Kapanya nih ge nyaho lain jalan teh teu salirana lembang. Temal gansal hapi mere alesan. Eh kadinya maksud kuring mah yeuh Kang Hapap. Sing harti we atuh naon maksudna nanya sumpung simpang teh? Ari geus kudu nembak kumaha atuh aing jadi bejakeun ku si simpang lah kabuka mata geuninya teh. Dan salhapi mimiti nyeuneu. Maksud kuring teh Kang Hapap teh jajan atawa henteu? Jajan samalah dahar sagala rupa, ulah kitu ah, sagala teh. Narek ulah jajan kitu. Boga salaki lapar teh hayang ngantep maneh. Sina lapar kitu. Ah, gering juragan teh balegu keneh. Tapi kan kita lah jajan mah biasa mah, saulah jajan anu teu pararuguh we, cuak kuring mah. Cek Nyimas Itok, Siti Mas Itok katemong bunga. Ari gansal hapi para wargi sadaya. Da puguh bari ngabaheuhay teh keur mulangkeun ka tineu. Ka urang kahuripan teh. Panyana pananya pamajikan teh ditembal sahinasna. Nyimpangnya jajannya sabalah kapan? Nemalan ge kungsi dahar sagarupa cenah.
Untung ku kitu teh manyimas itok teu kapapanjangan ngagulik sakasalaki bisi sabot balanya beas geus boga peta teu araung. Nepi ka kaayaan nu meh-mehan jadi perang dingin teu tulus. Kalah golehe di para wargi sadaya nyimas itok harita teh ngadigolehkeun sirahna kana pingpinggan Salhapi. Ngararasakeun nikmatna jadi jelema jegud ngeunah angen ngeunah angin di barung para mitra. Ku sabab ngarasa yakin salakina nepi kami dua hati atawa ngahajakeun ngadon rucak. Sapunten ngarasa yakin salakina teu nepi kami dua hati. Sabot gan Salhapi jeung Nyimas Itok keur dina kaayaan kitu, tinu rada angang aya sapasang panon nyerangkeun. Lamun gan Salhapi sidik kana sorot panona anu keur ngagambarkeun kaceuceuk geus pasti, sapada harita turun ngagejlig tuluy gagan tawangan nyarekan. Ngan hanyakah teu sidikeun sokomo basa nu boga panon gancang nyingkah mah. Gan Salhapi jeung Nyimas Itok tuluy niis. Bari ngobrol meni aruplak naker teu sadar nu tadi nyerangkeun teh tuluy muruk ka salah sahiji imah. Cat unggah kana golodong bulubus abus kasampak di jero imah geus aya nu sejen. Bangun geus teh sabar tita tadi mula ngadaragoan manehanna. Kumaha mas geus balik euy? Tanya salah saurang di antara anu ngadagoan. Bari mencerong kalalaki nu cikene umah. Lah prantos nempe pernah saya. Tema anu ditanya. Mari mas ditanya aya eueuhna kalakane mala neme. Cing bener atuh. Manya puluhan tahun hirup di Cikijang. Can bisa kene ngomongan aman. Lah. Kan kulo jawabnya nempe artosna kulo teh nempe ningal. Manena aya kitu. Pak Imin atulah. Ya, turek bisa ngomong kos batur teh masuk lain-lain wae lain mah. Lah memangnya kulon do lepat mas sobet. Apaan kuring ngomong gitu? Jadi kuring perantos ninga, nempi ayah gitu. Oh, si Pak Imin geus lah di wae. Panelah kuring lain obet atau obet. Lah sakedik man tu naon-naon atuh. Kulo nyuwunkeun ampun we, Mas. Lah wong susah banget sih kulo kedah nyerios Sunda. Sareng sok sering teu ngartos kuring teh. Muka kara ungah teh para mitra si horeng si mana horeng. Tayalian Mas Paimin, jawara nu teu kataekan nu teu di kabagong bodas, pedah manehna nepi ka tatu alatan panarajangna ngabulasi. Geus rek padundengana nyawalakeun perkara basa Sunda antara anu nyebut hese jeung henteu. Kaburu diharuit manten kunu sejen tilu urang lalaki kawasna bae geus aya janji jeung Mas Paimin, oge jeung nu leleh Ki Obet. Geus, nah, ini teh kalah karek parasea. Kapan urang ka dieu teh deuk ngabadamikeun ngeunaan Bagong Salhapi? Eh, Bagong Salhapi teh lain. Maksud uing teh ngatoroskeun si Asak, bisa nyangkalak Bagong mawarihan si Salhapi. Ceuk nu saurang bari ngareret ka Mas Paimin katut Ki Obet. Oh, bari ieu ge. Nah, make kudu ribut perkara ngomong. Jamak we tuh bae Paimin teu lancar mah bed. Pirak we teh bisa ngamaklum ilaing. Ceuk nu saurang deui. Dikitukeun mah Mas Paimin katut Ki Obet teu tuluy pacenta-centa cep duanana jarempe. Tapi sidik meni sararegep rek milu matotoskeun hiji perkara. Sok atuh mitian euy, cep nu sejen bari mencerong ka baturna. Ngan sakieu we teh eueuh dagoana. Eueuh bareng we lah ka dia mitian euy. Sok sing dari kitu euy dukna. Bisi acak-acak bodas, Mas Paimin pindah deui euy. Maneh deui bed. Lain kelas camhebok we sia di dinya. Pas nini we sia butuh sipahun celing teh. Meh bareng ari digenggeurkeun mah Mas Paimin katut Ki Obet parindah diukna. Beuki saregep rek ngabandungan naon rupa perkara nu rek dipatotoskeun harita. Tapi teuing rusiah naon da ngaromong nage tuluy ting harewos moal kadengeun ku jalma sejen. Nepi kalekasan nu sejen ngan ukur arungut-ungutan bungku. Ngabandungan omongan saurang lalaki nu pangawakna lamun seug nangtungna. Moa teu jangkung gede bosongot bade budi amprotan. Mangkaning bari ngukut kumis baplang sanggadulang anu tungtungtungtungna ting raringkel kawas obat nyamuk. Peuting init barang datang poe ajeng poe silih gentenan para mitra. Pinten peuring in peuting init barang datang maksudna. Jadi peuting deui barang datang eta. Peuting init barang datang poe geus silih gentenan. Marengan jejer lalakon hirup manusia di satong kebing langit satang kerakning buana pancaten. Lamun berang di barengan kusumiratna kiwangkara, anu cangra wanci peting di saksian kusomorotna sang badra,
anu gumebrai perak sinangling caang kasakuliling bungki. Nah, soheula para wargi sadaya. Para mitra anu mulia, peuting init beurang datang, poe jeung poe siligentenan marengan jejer lalakon hirup manusia. Di satung kebing langit satangkerak ning buana panca tengah. Lamun beurang dibarengan ku sumiratna giwang karanu carang cangra. Wanci peuting disaksian ku sumorotna sang badra nu gumebrai perak sinangling caang kasakuliling bungking. Aya oge para mitra giwang karatu nemongan kahalangan ku mega. Ya tilir sedih kingkin reuk cideum kasaput kupi hujan. Tampulana poek peteng mun parengkeur samagaha. Kaayaan aya alam gambaran pikeun manusia lamun hate katut pikiran. Dina kaayaan poek peteng lir samagaha loba manusia anu kasarungnya laku kasasarannya lumampah lahir jeung batin. Wanci peuting bisa dijieun pepeling rehe comrek sepi jempling. Diri urang sing sarincing teu saeutik manusia nu edan eling. Boga petapa paling pang jeung pepelin lamun urang teu carincing lahir batin bisa gering. Kawas nukir karonapan ku sawatara urang pangisi lembur cikijang. Dina hiji peuting manusa-manusa nu gering pikir geus ngararancang ti sawatara poe kalarung. Deuk ngadatangkeun mamala ka jalma liang, ku jalan nyeun codeka peta deleka. Sok sanajan nu jadi carana, menjadi sasaran jalma nukir kasarung lakuning kasasar lampa. Tewudu nyiptakeun bibit buit kasangsaraan ka jalma nu teu tuah ti dosa. Ngan pedah ciling cilini carincingna para mitra di lembur Cikijang kene. Peuting beuki ngarayap kaya di jero lembur Cikijang. Ti sore keneh meni simpe-simpe teuing. Ubuhan hawa hari teteh para mitra. Keur meujeuhna tiis, sararena meni ku talibranaker. Lima urang lalaki keur nyarumput di tukangin rungkun. Bari ngarawaskeun ka palebah imah Gan Salhapi meni taritenaker. Saurang di antara nama wajariken diisi minyak bensin. Saurang nyekel obor singitin nutiluan deui mah teu barang bawa naon-naon. Sok sana jadi rengkak paripolahna katembong boga maksud nu teu beda jeung guaan. Nu boga pangawak jangkung gede bosongot budi amprotan, katut mukut kumis bampang sangga dulang. Kawas rek ngaluluguan kanu opatan. Rek manehna ngareret kanu nangtung gigireunana pok ngomong rada gegerendengan. Geus imbe euy, sakedung urang mimitian deui nya. Lah, geus ayeuna, da kada gua naon deui atuh? Tanya nu diajak ngomong. Ya sumuhun Mas, entos bae ayeuna lah. Kulo bisa rasa sabar nih. Cek baturna katelah ti Mas Paimin. Kitunya kitu atuh euy ngan masih nyayatna ye. Peta urang ulah nepi ka aya nu nangenan. Cilaka lamun ka katangenan ku jalma sejen. Kumaha we pokona peta urang angger euy, urang ngalanggar hukum. Pokona mah urang teu meunang main hakim sendiri. Tapi ye jalan euy dilaksanakeun ku lantaran sabal rewet mah euy. Cek nu jangkung gede bari setengah mepelingan ka batur-baturna. Geus kitu heug manehna ngalieu kawas anu mawa jari kanu mawa jari ke. Pok ngomong dariana ka mane Obed deukeutan Imah Si Salhapi euy. Mangka hade ulah geumpeur. Banjur sakuliling di mana ku minyak bensin. Tuluy gancang mundur deui sabungku dewek rek dialungan seuneu. Di kade ji, kade kumari leung bed. Mane ulah ka dialungan seuneu mameh kuring jauh mah euy. Ih nya heuh atuh piraku dewek lele bode. Bed. Lain rek ngadulu ka waksi lain atuh euy. Masih jangkung gede bari seuringa hehe. Ya tuh ji mitian atuh bising kaburu-burang manten. Wah, barang kumaha dun janari ye gay. Janari ge acan itu. Tuh, hari nu ngarona saha eucen? Sik si jangkung gede bari ngareret kanu ditanya. Mun teu salah mah beuting ieu teh si Karta, kuli si Imong, si Karim deui. Teh mah anu ditanya rada kurang kerung. Aki Wasda turun euy. Kapana Ki Wasda mah geus dipangsiun ji. Mun geus aya kana veteran jadi veteran, veteran ieu, veteran rona. Jep sabatara jongjongan mah jarempe. Tapi anger panitenan mah ditujukeun ka Imah Gan Salhapi. Bari katemong geus teu sabar hayang geura metakeun maksudna. Teu heuleut sawatara jongjongan para mitra ngadon pahenang-henang kakara si jangkung gede ngajak deui pagunungan. Asa can kadengi sololocengnya euy, setengah sabar itu cenah. Oh, paling ge tabu sabalas atuh atawa setengah dua las loceng mah samua kadenge di sadaji. Aduh. Ngadon panerona leung. Ini geus talibra atuh. Terang hian sote lamun rona malam salah sajing malam Jumat wungku. Eta amur bari ngelintik bagong Salhapi.
Oh, nyah-nyah kali waktu nak berubayaknya.